Kusiku sedekahan awak anjeun pertama ku eta nu bangsa batin ayeuna ku bangsa dohir nya lamun teh mah urang boga milik sapoe teh umpama 100.000 kaluarkeun 2.500 jang batur atanapi 250 perak leutik teh 250 perak moal meunang pake balanja 2.500 sesuaikeun urang gede keneh tabogana niatan nyedekahan awak nya gitu aing 100.000 bat boga na 5.000 nya atuh 1.000 urung dikeun ka batur nyedekahan awak bae cek Rasul ta sodaku alang kusikum sedekahan ku anjeun awak anjeun tah nu Bismillahirrahmanirrahim wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah hadirin wal hadirat jamaah pangaosan anu sami hadir dina ieu panempatan sami sadana kusumpi pada sangat hormat mugia selalu ditambih-tambih kami Allah Subhanahu wa taala. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa nafa'ani bi ulumihi wa amadana bi asrarihi rabbi asir wa la tu'asir rabbi tamim alaina bil khair wa hasatil aswatil rahmani wa qala sawaba rabbi adakhilni min khalasidki wa akhriji mukhriyasidki wa ij'alni min ladunka sultanan nasira. Di urang adatna jeung kabiasaan sok nyedekahan kanu tos teu aya alias teu mao. Pertanyaan eta aya kitu dina Qur'an nu paeh kudu disedekahan dan aya kitu dina hadis Kangjeng Nabi na utos maot kudu disedekahan urang wapannya sapoe saminggu terus malemana terus 40na 100na 1000na khawalna aya kitu kateranganna aya nya aya ulah sieun anu nu hirup butuh kanu pertolongan nu hirup nu tos maot ge butuh ka pertolongan nu aya keneh hirup. Jadi ditanyakan ayat itu hadisna eta tentang nyedekahan kanu tos maot aya ulah khawatir nya urang kudu karunya maot ge jasadna nya perlu diketahui ku urangnya. Jadi maot ge jasadna airohna mah henteu sampai kakuari hirup keneh sampai ka poe kiamat nya. Itu apa yang dibutuhkan roh atau bangsa roh deui bangsa nu teu kadeuleu seperti pahala sedekah nya pahala bacaan Quran pan eta hal yang tidak nyata hal anu gaib laju urang kudu percaya kanu gaib emang nyampe ka ditu percaya harus kenapa tidak ya pulsa ge teu kadeuleu hirup tah hape aktif tah hape teu kadeuleu warna jeung sifatna itu buatan manusia atau kamu orang ngiriman yasin, fatihah, amal sodako dan lain-lain dikirimkan ke ahli kubur operatorna malaikat jeung Allah jelaslah nyampe. Nah di sini dijelaskan tentang nyaeta sodako karena pribadi orang nya jeung nyodakohan kanu tos teu aya. Hadisna wa anin Nabi alaihi salatu wasalam annahu qala Rasul manu nyarios. Jadi Rasul mah ulah sifatna keur bener ngomongna keur dalagana ge bener wae. Nya, ulah sifatna keur bener na ngomongna Rasul mah keur dalagana ge bener. Gitu. Karena Rasul mah kasifatan ku sifat sidik artinya bener menyampaikan amanah bener nu pait dibejakeun paitna nu amis dibejakeun amisna teu langsung pun salindung Rasul mah mun urang mah panya nempo-nempo heula beungeutna aing karunya kasih mah ya moal dibejakeun teu urang Rasul mah teu kituan nu miskin nu kaya nu boga nu teu boga nu cager nu gering dibejakeun kitu mah sarua ku Rasul ya buktina kurang karasa ku ari mah kabeh yang ngarasakeun ya himbauan ti Rasul. Dawuh Kangjeng Rasul tentang urusan sedekah nu hirup jeung nu maot perlu diingatkan kembali. Kenapa sih? Ia perlu diingatkan kembali karena orang manusia seueur pohona kamari keneh dibejakeun ku ari mah geus poho deui.
Najak Kanjeng Rasul tasaddaqu ala anfusikum, sedekahan awak anjeun tah sedekahan. Pertama disedekahan ku bangsa batiniah. Selama ini kita kirim Fatihah kepada orang yang sudah mati saja. Kenapa tidak orang yang hirup kudu roh nama dikiriman ku Fatihah ku pribadi urang. Ya, di samping nu maot urang dikiriman Fatihah. Urang pribadi geus sorangan di roh butuh, roh urang butuh karena Fatihah urang. Ngukur urang umpamana ya boga umur sabaraha taun umpamana 40 khususkeun ku urang jang roh urang sebut ngaran urang 3 kali panggil. Khususon ila ruhi sebut tangaran urang 3 kali jeung minna. Al-Fatihah baca lamun sawaktu 3 kali khususkeun jeung roh urang. Karena roh urang ge sarua butuh kana nutrisi nu eta. Ya. Oke lah bicara fisik nama terus jasmani nama nalu tidak asupkeun kabeh diasupkeun nya becok jantung dihakan dan urang mah kitu le tutut dihabek tuh nya tak iroh yang penting ya. Jadi selama ini kita tahu dan kita mengirimkan Fatihah yasin segala macam teh pikeun zaman tesmat lah urang mah gampang diasinan mah khususkeun Fatihah jeung pribadi urang. Kumaha teh carana kieu? Khususon ila ruhi wa jasadi wa qalbi wa aqli sebutkeun tah ngaran urang 3 kali jeung minna nya. Khususon ila ruhi roh kaula wa jasadi jasad kaula wa qalbi hati kaula wa aqli jeung akal kaula. Nanang Suheri bin Ibu Suwana Al-Fatihah baca urang 3 kali kiriman jeung roh urang sarua nya. Bisa kitu kenapa tidak? Silahkan ari daek tidak bisa bodoh abaikan saja nya. Tasaddaqu ala anfusikum sedekahan awak anjeun pertama ku eta nu bangsa batin ayeuna ku bangsa dohir nya. Lamun teh mah urang boga milik sapoe teh umpama 100.000 kaluarkeun 2.500 jang batur tanapi 250 perak letik teh 250 perak moal menang pakai balanja 2.500 sesuaikeun urang gede keneh tabogana niatan nyedekan awak nya kitu. Aing 100.000 mat ke boga na 5.000 nya atuh 1.000 urung mikeun ka batur nyedekan awak bae. Cek Rasul tasaddaqu ala anfusikum sedekahan ku anjeun awak anjeun tah nu keur hirup. Karena cek Kanjeng Rasulnya likulli imri'in tahta bisodaqatihi. Setiap hiji jalma nanti di alam mahsyar ketika digiring di alam kebangkitan dikumpulkeun di dinya anu matahari jaraknya jauhna tina hulu urang teh ngukur satombakeun panasna ka bina-bina. Nah, orang tersebut nanti eta bakal berteduh di bawah keteduhan sedekahna masing-masing. Ya. Di bawah ieu sedekahna masing-masing. Jajal bae kurang kuari layan, kurang moe di lapangan. Panas moe urang gampang 4 jam sajam bae. Nya, nangtung we urang tembus langsung mata poe. Anu geus kitu ka ajul 7 gantar eta mata abnan mata poe kuari-kuaran. Eta panas keneh. Kesangan gelas kesangan. Komo engke mah di ditu di alam mahsyar. Ya, setelah terjadi kiamat orang dimautkeun sadayana ku Allah. Nah, diistirahatkeun 40 tahun geus kitu diangkat deui digiring ka alam mahsyar. Di alam mahsyar dikumpulkeun di lapangan eta matahari anu tadina teu kaajul kuari mah kaajul. Nya, lamun ganong tak-tak mah kurang ketepak. Di alam mahsyar tah. Nya ngan 7 hasta seberasi 2,5 meter dina sirah urang matahari. Nah, kutina panasna itu masing-masing amal perbuatan ke waktu hidup di dunia. Anu mah bolak bae polona ka senter matahari ku panasna. Aju kesana macam-macam tergantung peramalan amal perbuatan orang ke waktu di dunia. Anu bagus meureun amalna anu kursam muncangan kesana. Nya anu rada goreng ge meureun 1 ur, rada goreng ge meureun sacangkeng. Anu paling parah kakeum kesang sorangan. Di ditu engke. Ya, itu. Aya anu kapoe panas teu kawawa, aya. Kunaon cenah badak pasukan ieu mah teu kapoe ieu horeng keruak dunia sok daek sedekah. Makanya cek Rasul setiap hiji jalma hamba Allah nanti mereka akan bernaung di bawah sedekahna.
eta mah teu naon teu kudu loba-loba sampaikan ibaratna urang Islam dianjurkan sangat ya dina urusan sedekah Rasul mere contohna ge leutik lain ku barang gede cek Rasul tasodaku ala anfusikum walau bisiki tamrotin sedekahan awak anjeun sanajan ku sapotong korma sagede kumaha si korma gedena sagede kieu dipotong dua nya sanajan sagede kitu tak awak anjeun sedekahan artinya kieu Rasul eta memperingat siapapun itu orangnya kira kita nu teu boga kokodoh sapotong teu boga kitu tah geus artina nu mantap Rasul dicontohan kitu korma sapotong supaya nu teu boga ge berusaha untuk bersedekah cek nu teu boga beuh aya mendak bogana ge pais doang ye hiji dikeun kana daikeun ulah kalau teu daek dikeun gantina korma nya gantina korma. Nah Rasul mere contoh atau Nabi diibaratkan ku korma karena dulu di sono mah korma pais mah kampe kuari eueuh di Arab. Urang ngar pais ten di Arab kuari laye, pais cau geus moal manggih jojolong kitu moal. Mantap di Indonesia mah gagah serba aya naon di Indonesia mah. Kudu bangga jadi umat Indonesia ya. Gitulah mantap Rasul bereto pernah nincak ka tanah Indonesia eta resepkeun ya di Indonesia mah sagala aya poe. Tuh di Arab mah tuh kadang asa korma-korma lah jeung susu waktu durang melanapkeun semacam-macam seberapa rupa tuh nya mantap Rasul diibaratkan walau bisiki tamrotin anjeun bersedekah dengan sepotong korma leutik ibaratna maksudna itu boga ge supaya bisa bersedekah kan sok aya bahasa kieu nek kumaha sedekahna teh jakal mah teu boga aya unggal padahar bae tuh nya itu atau silakan sisihkan sedikit ya jangan nyadekan awak urang hiji faedah sedekah teh bisa manjangkeun umur tah lamun hayang panjang umur nya lobakeun sedekah sanajan memang saeutik yang penting ikhlas catatanna bisa hayang panjang umur ku sedekah mantap budak Arab eta rumah sakit-sakit itu gedeuna ge rehe kosong dan sebabna kitu di mana kalagri bancang sedekah tanyakeun ka haji sandang nu kamari tanyakeun ka tos munggah haji eta lamun musim hajian mobil kontainerna bae ge eta naon saurangna eta tilu sagede gila di Jabaroh urang dicegatan weuh ditarikan jamaah dibikeunna kumaha tah anak buah lamun teu meunang anak naon lamun teu meunang istilahna jamaah jam nu diberna dicerekanan belet dia tinggal mikeunan di urang mah kitu jadi ada mah kitu. Jadi masing-masing perusahaan mobilnya si anu eta mau ke anak buahna ke 12 supaya jamaah nu terlalu ditarikan supaya juga beaknya basisna nya sabilna sedekahna mobilna ge kuale tuh beak itu kira-kira diurang ngaluarkeun naon ngaranna kacang sakontainer nya asana gering we kieu ku eta rugi tuh di Arabnya gitu tak mantap di Arab hiji lamun ketika dia sakit sedekah langsung kenapa? Karena ada jaminan panjang umur jangan yakin awak gitu tolak balana sedekah itu tol bala bahwa sedekah itu nolak balai nya wah emang kana turun komo lamun urang salat maghribnya ka haji Masjid Madinah Masjidil Haram Mekah eta kan plastik di ujung pot itu amparkeun nyimpen main anak buah nak kena pandulah di kanjam tah darariuk tah ngadahar eta doang korma roti susu minuman segala macam masya Allah itu ya tadi itu di Mekah itu kalabuan mah jalan akan ditutu ya itu udah kalabuan teh ka PLT aja bisa tuh mantap gitu cek Rasul tasodaku ala anfusikum sedekahan tawa sedekahannya hiji tajlibu rizqo sodako bisa narik rezeki emang bisa kenapa tidak contohnya orang rek mewah kotok dong kamatin rek mewah kotok dikepok-kepok kamatin atuh jauh kan tok-tok lagi nya ai dibawakeun beas sangkeup peuli kitu dulu we kamatin nyumput di pasang perangkap benang tarik set benang tuh eta ge rezeki kitu nya mana perangkapna dagang eta perangkap nya gitu sedekah kurang sakigedantang tanu meuli kitu tah ya jangan aing mulai teu hayang teu boga sayana sabogana kitu nya ya Rasul sampai kalebarinya kulantaran karunyaeun
nya karunyaeun supaya anu dimam kurang eta barokah dunia jeung akhiratna walau qalilan sanajan memang saeutik hiji kanu hirup silakan sedekahan. Ayeuna cek Rasul tasaddaqu ala amwatikum walau bisurbati main sedekahan ku anjeun jalma nu tos maot tuh ieu nya dalil anu nganyatakeun kana tahlil ti hiji sampai ka 7na mamalaman 40 100 sampai hal ya iya jelas nya gitu lah loh cenah upah cenah naon disangukeun sagala macam moal ngamampatan kana upah atuh di anturan sanguna maka dikumpulhakan tah upah ya upah mah lain butuh sanguna naon pahala dina sangu ganjaran dina sangu nu hirup gitu nya anu ngalaksanakeunana ya ieu dalilna jelas cek Rasul tasodaku ala amwatikum walau bisurbati main sedekahan ku anjeun jalma nu tos maot walau bisurbati main sanajan memang kusa teguk cai kuari masa gedean aqua gelas hiji mana urang meuli aqua gelas ya kok pepan dari warung 1000 lah gedena cik urang teh kana barang manyeman sedekah ku layannya tanah teh jeung mapai jadi ya jadi walau bisurbati main sanajan memang pusat teguk cai kuat ibaratnya geus sagede kitu lah siapa sih yang tidak mampu pusat teguk cai naon maksudna artinya nu kaya nu teu boga nu miskin nu beunghar pisan ai ku ngarak sagelas cai bae mah nya kitu tah ayo tah sedekah Failam takdiru ala dalika kumaceuna aya wacaina ieu teu boga rek nyambut teu boga duit rek mere eueuh barangna nya kitu tah. Nah lamun memang istilahna failam takdiru teu mampu teu kawasa ina ka anu tos maot hartina kucaya kana piku kadaharan babi ayatin min kitabillah ta'ala silakan ku anjeun ajikeun ku Yasin bacakeun kulhu nya matak sik rajin kitu tah. Oh mau orang nisbat istilahnya kana keluarga tos teu aya mah sing rajin daek maca Quran dikir eta sanajan memang hartina henteu dihadiahkeun online langsung nyampe tengah langsung nyampe tuh lamun urang teu boga cenah kadaharanana mal napikeun disedekahkeun nyanyi ka anu maot tu Rasul karunyana babi ayat min kitabillah silakan sedekahan ku ayat-ayat Allah ku Al-Qur'an Yasin kulhu tabarok waqiah tapi urang mata berlakuna di mana kala sok aya nu maot wayahna si ajikeun pergi dalilna nya wayahna si ajikeun kirimankeun saquran 7 pentingeun naon berkana hiji nu maot geunah dikiriman ku rahmat Quran kadua nu paeheun teu reheun pan nu paeheun mah biasa keluargana sare atuh kamu mah kali nu ngajikeun maloton ayo jam 2 jam 3 pantunya taja ieu dalilna ya papi ayat yang min kitabillah sedekahan ku anjeun ku ayat-ayat Allah artinya lamun urang mampu baca urang pribadi Qur'ana teu mampu ngupahkeun gitu silakan upahannya nah anu harga lebadinya mah teu naon ja bensin ge naek tina 7.000 jadi 10.000 ya kami para ustad rek demo kan itu harga mic supaya ditaikkeun gitu kayak mau nah ina saterusna fa ilam ta'lamu syai'an minal qur'ani kumaha cenah urang ieu aya hayang maca Yasin teu bisa komo maca Qur'an komo ieu mata geus kieu melaju bae ngahiji ta huruf dasar geus teu bisa aya bae alasanana ya tepat paneta nya tepat alasanana lain teh hayang ka kula maca Qur'an urang kitu imah teh dibulikeun kana Qur'an geus nya hiji bagus urang teh nya gitu tepat eta ngaranna alasanana tah fa ilam ta'lamu syai'an minal qur'ani cek Rasul apabila orang teu mampu maca Qur'ana maca Yasina nya fad'u lahum bil maghfirah wa rahmah doakeun bae ku anjeun eta nu tos maot teh doa ampunan jeung doa rahmat kumaha tuh bahasana teu bisa keneh bae doa ustaz jeung kiai doa Allah maghfir segala macam kibalah ku bahasa kadukuana ya Allah hampura ta dosa induk bapa anu saya di kuburan rahmatan ku Gusti legakeun kuburanana cangkeun kuburanana kitu nya jero kuburanna maksudna lain luhurna gampang aya luhurna cang mah tuh kita bae ka Abah Darja bisa 1000 rokok sabungkus cang luhurna ka Abah Darja eta tim tukang nyangkeun kuburan tak mau di hari mana ya setengah dicacar nih kenapa ya jadi nu mantak dijelaskeun lebah di
ini antisipasi buat kita. Maksudnya kurang-kurang kena bah ini ngarti oh ternyata orang eta nya nu mantap diayakeun tahlil teh kitu karunya urang hirup kana tos maut nya kitu tah nu mantap bisa diayakeun haul ge kitu tah doang urang di waktu hirup nya urang sebagai kolot ditong ku anak sabulan sakali nya gitulah ditong deui ku anak sabulan sakali ku barjing barang bawa mah nu pitahayang ku urang pan harum aya jelema eta kakolot ngiriman bae ngongcang cakolot ku mah aing mah aing bener po awakna da cager tah teu kirimanna mah tiap bulan karasa tah anu kitu makana aya bahasa cara ya aya bahasa cara tuh kami malam Jumat ke jarah bae di mana di imah ya tama ngiriman jeung jarah lain jarah teh bahasa Arab bahasa orang mah datang ke tempat baik anu hirup maupun kana tos teh ngaranna jarah yo gitu. Taina kumacana lamun urang teu mampu pikeun macakeun Yasin, macakeun Qur'ana fad'u lahum bil maghfirati warahmah, silahkeun doakeun ku anjeun eta nu tos teu aya teh kudu ampunan nya ku rahmat. Da kurang umpamana boga babaturan ninggal dak setan ninggal bae nya. Moga-moga dicangkeun kuburanna. Eta teh ngadoakeun eta bahasa kitu. Ya, bahasa kita ngadoakeun. Aya cek baturan teh amin. Diterima tak Allah diterima kunaon henteu mantap dilebadinya urang keur waktu di dunia teh tah loba batur teh tah kitu nya di dunia urang loba batur tah kitu panggih deui ka si anu geus ninggal hae nu bener moga-moga dilegahkeun kuburanna cek si anu amin tuh cek malaikat nya kitu ngan ulah diteruskeun sakitu bae kunaon kitu dilegahkeun kuburan sempit tah kuburan geus pernah kurang kasaksiannya itu maksudnya lah diteruskan di sana pola laga nah moga-moga can di jalan dilegakeun kuburan dan moga-moga bisa main bola di jalan lain gitu lain kunaon mantak hartina urang tah ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala pikeun jalma nu tos maot kudu ampunan kudu rahmat fa innallaha wa'adakumul ijabata karena sesungguhnya Allah sudah siap untuk ngijabah untuk memenuhi kana permohonan doa urang teh ya Allah hampura dosa ilung bapa abdi pan aya doana ge Allah maghfirli dunubi wali-walidayya warhamhum kama sagira apakah doa tersebut dipake na usulana pikeun kalau tos maot bae ih nu aya ge doa teh sarua nya tah urang selama ieu ngadoa ku eta bae Allahumma gfirli ya Allah hampura dunubi dosa kaula wali walidaya jeung indung bapa kaula wali masyayina guru-guru kaula pamajikan teu dibawa tah ieu icikna sarua pamajikan ieu nya kunna libasul lakum wa antum libasul lahum anjeun teh pakaian pamajikan pakaian anjeun lamun setiap dipake tolong urusan nu dipake nah tang kena doana tambahan Allahumma qulli dunubi wali walidayya nya wali jaujati wali masyayikhina bawa ta pamajikan karunya sarupa pamajikan boga dosa nya kitu ngan teu kanyahoan bae dosa da ka urang teh nya pemajikan beda dosana ge bari lumpang ngareret teu mata kitu nek hatena ka salaki aing ngomong mah teu tah eta dosa sarua bae salaki teu perhatian sarua bae diana maena di pasar modal kadu biak 20 hamual bae datang ka imah anu istilahna tirabna doa ya cek pamajikan bapak modal kadu kitu set 20 pan teu mawa islah bauna bae awas hati-hati diancam penting woka hayang dibere bauna urusan ya. Nah hal tersebut hadis nu tadi teh kada Riyadhis Shalihin yang sudah tercatat di kitab Riyadhis Shalihin ya tayeu hadisna bisik batur nanyakeun emang aya hadisna kitu eta ngiriman nu maot emang aya hadisna kitu eta tahlilan kenapa tidak ya nu hirup karunya kana upaya mengharapkan doa anu hirup tayeu urang kudu salih kita sering doakeun di saat terhirup orang sering doakeunnya gitu bahkan aya ye wasiat kana sok darah rek jarah nya apa sih tujuan darah sebetulnya urang anu diomong jarah kaki anu katulut anu hengan dua hiji barokah kadua karomat gitu bae disebutna nya atuh wali ge milih-milih lah cek wali sifat teh teu diberi karomat nya di ari tempo es bae enak kita kan cek wali
ketua lu yang milih-milih kemarin gitu ta. Nah tujuan menu pertama orang sok dari cara ke jalma soleh ka kiai ka abuya ke para wali ayat Rasul jelaskeun nya cek Kangjeng Rasul manjaro aliman fi qabri sajelema sok dek jarah nya ka jelema alim ka abuya ka kiai ka para aulia Allah fi qabri di kuburanna datang berarti orang ke kuburanna ya. Jadi selama ini kita belum tahu makna jarah yang sebenarnya. Karena ucapan orang hayang dua, nan sidak jarah kalinya atuh hayang menang berkah bae jeung karomah. Ngan sagede kitu doang. Sedangkan wali nompo-nompo jelema mana? Pantes sih diberi karomah wae. Gitu tah. Nah, alikeun kurang ka dieu ya. Cek Rasul manjaro haliman fi qabri sajal manu jarah alias datang ka jelema alim, ka kiai, ka abuya, ka wara aulia Allah anu tos maot ka kuburan datangna. Nya tages kitu cek Kangjeng Rasul summa qara'a indahu ayatan min kitabillahi ta'ala. Setelah orang datang ke kuburanna tuluy maca nya ayat-ayat dina kitab Allah. Pertama yang kita sering baca adalah Yasin nya, terus surat Ikhlas, Falaq, Binas, ayat kursi jeung puji. Eta kumaha lamun kurang ayat nu eta kalam-kalamullah dibacakeun ka ahli kubur tersebut nya ta eta atahallahu taala bi adadi khutwati kusuran fil jannati, maka ku Allah bakal dipasian langkah orang tersebut diganti satu gedung di jero surga setiap langkahna timah datang ke tempat. Contoh ya urang jarah katuan Syekh Maghribi Al-Maghribi di Mantare di Kumariran ya, beliau senajan memang orang tanya pangkat wali karena sering di jalan ke jelema itu nandakeun bahwa orang tersebut punya karomah wali, artinya digolongkeun ke orang soleh aulia Allah. Datang kurang kadinya tiap malam Jumat jarah dibaca kurang Yasin nya kulhu puji dan lain-lain. Nah itu ku Allah diganti setiap satu langkah orang berangkat di imah eta dijieunkeun gedong di jero surga hiji. Lamun ti kadupana ka Wamarirang aya 1000 langkah 1000 gedong berarti di surga boga urang. Tapi tujuan nama ketika Umang Putra ditaras we jarah bayangan gitu hayang boga gedong di jero surga. Geus kitu we cak. Eta ngomongkeun hayang karomah jeung barokah can pantes narima karomah ti wali. Nya urang jalan salat teh sok kadang melewat kitu tah. Nya wa kana lahu bi kulli harfin qara'ahu ala qabri kusira fil jannati min dahabin. Nah ini setiap ayat atau huruf yang kita baca nya dihadiahkeun kepada aulia Allah, maka satu huruf ku Allah dijieun gedong di jero surga min dahabin, bahkan bahan bakunya itu lain pasir biasa, lain batu biasa. Min dahabin pasirna tina emas, batana tina emas nya, hebelna tina emas, semena tina emas, jajal urang boga emas sagede hebel bae bawa ka ditu ka pasar jual asana mulai narima eta ku gede teuing meunanya kitu asana mulai narima bawa atuh ke di surga gede bangunan ya. Nah jadi iya ya yang perlu kita ketahui artinya boleh kita alih niat dari sekarang ya ulang ngaharep karomah jeung barokah. Eta barokah jeung karomah kumanehna bae kumaha antara Allah jeung waliullah ya. Tujuan pertama menyampaikan manjaro aliman fi qabri summa qara inda ayatan min kitabillah atallahu taala bi adadi khutwati kusurun fil jannah. Barang siapa anu datang kana hiji tempat wali nya terkasih orang terkasih Allah geus kitu urang maca Al-Qur'an apapun itu yang kita baca nya maka satu langkah dari rumah menuju tempat tersebut langkahna digenti dijieunkeun gedong di jero surga ku Allah. Tuh hiji. Nomor kedua, setiap huruf yang kita baca dari Al-Qur'an apapun itu maka satu huruf dijieun gedong di jero surga hiji. Tuh bukan itu maksud loba amat cenah ieu gedong surgana karmarna orang teu di dunia sok rajin jarah bagus niatna kada Riyadhis Shalihin. Ternyata hadis ini tercatat di kitab Riyadhis Shalihin kandalna sagede kieu pun diaji 2 tahun karang tamat karangan Syekh Nawawi Tanara Al-Barikan nya sagede kumaha kita nah isukan ka parasar nanyakeun ka tukang kitab mang coba nempo kitab Riyadhis Shalihin tadek ditembongkeun geus teh deui coba sagede kitu dibeli mah ulah percuma boga imah bisa baca teu ya urang lagi Arab na kulul kabeh nyata. Oh cukuran gede mah geus bae wali. Aja jadi pohon teu aya doang. Nah, jadi ternyata
eta. Nah ini kumaha jelema hirup nya jelema alim kiai abuya sepuhan kurang diteangkeun lu hirup aya ganjaranna aya cek rasul manjaro aliman pakot jaroni sajelema nu datang ka kiai ka abuya ka kasepuhan maka saal kakatna eta jelema sarua jarah ka kula cek rasul nya waman jaroni wajabat lau syafaati sajelema nu datang ka kaula jarah ka kaula wajib syafaat kaula ka eta jelema. Tuh, wa kana lahu bi kulli khutwatin ajru sahih dan setiap langkah dia berangkat dari rumah menuju orang tersebut anu hirup keneh itu dicatat sebagai amal maut syahid Allah. Nah, makanya pilih-pilih orang kira-kira anu mumpuni dina keilmuanana nya anu memang kurang geus dicap lah dina urusan ibadahna. Anu memang orang tersebut geus dipilih ku manusia nu sejenna. Mantap disepuhkeun ya ilmu eta. Ketika orang sok rajin keur hirup datang anu kitu, maka satu langkah orang teh dari rumah menuju tempat tersebut bakal dicatat ke Allah sebagai amal maut syahid. Ini, nah, jadi kanu hirup mah kitu nya, kanu maut mah kitu. Cek Rasul saja mah anu dongkap kanu alim, nu hirup keneh sarua jeung dongkap ka kaula, jangan kapula. Sajelema anu dongkap ka kaula wajib sapat kaula ka eta jelema. Dan bahkan ditulis setiap langkahnya dari rumah sampai orang tersebut itu ganjaran maut syahid. Eta nya dalil antara hadis pikeun nyodakohan awak pribadi jeung mitos maut jeung carah kanu hirup antara carah kanu tos teu aya. Bisa dipahami menurut kabeh. Tah kulantaran ieu angeunna geus asa sakitu bae. Teu kudu loba ngaji mah polimunkor kasurumpar. Saeutik nu penting meunang jeung bisa diamalkeun daripada loba-loba teuing lieur. Tah. Ya, rupina sakitu anu kasangga kirang langkung nyanyian kana punten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah. Allah